Mitra anu Mulia Wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pang beberapa Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun dana hanca enggal Mang Jaya sapara kanca ngaturkeun nuhun mugi-mugi acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pang beberapa mangatu para mitra sadaya mugi katampi kalain kabingahan mangga wilujeng ngadangukeun para mitra kaum dangu carios nu bade dihancak Mang Jaya nyaeta carios humor para wargi urang kawitan bae kacaturkeun aya hiji lembur singkur di landeuheun pasir nu luhur katelahna lembur Cipancur kalayan eta lembur teh para wargi masih keneh ancal-ancalan imahna ukur aya 7 suhunan bari meh kabehanana oge imah-imah teh basajan imah sederhana imah panggung biasa nu can di tembok tibang ti imah bilih nu kahandapna aya kolongan tur minangka panahana aya make tetapakan tina batu-batu pasagi di antara imah-imah nu aya di lembur Cipancur aya hiji imah nu rada mencil jauh tinu sejen nyata imah nu aya di tungtung wetan nampe ka sisi sawah imah nu kaitung pangleutikna pang basajana malah benang oge disebutkeun imah pangbututna hateupna ge make kenteng sakumaha kalolobaan imah nu biasa liana tapi ieu mamake hateup dijieun tina daun kalapa nu geus garing tayalian imah teh imah biomoh sadengkeun biomoh nurutkeun carita balarea cenah geus heubeul rarandaan salakina nu katelah Mang Ahmad geus 7 tahun maot hirupna biomoh ukur dibarengan ku anakna nu geus bujang atawa geus sawawa si Omod katelahna atawa ku indungna mah sok disebutna teh si Komod jelemana rada kasep jang Komod teh atawa si Komod teh malah mun dibandingkeun jeung si Cepot mah kasep keneh si Komod nganya kitu kahanyakanna teh kedul tara daek barang gawe sapopoe ukur huleng jentul diuk dina golodog imah atawa mun daek liar pating paling oge ngurek ngalabelut ka sawah batur atawa nguseup ka walungan Cikandung bari balikna lengoh tara bebeunangan naon-naon nyaksian nu jadi anak kedua beakeun ku sorangan eueuh gadagna eueuh kahayangna eueuh ngabantuna kanu jadi kolot indungna si Komod pohara amekeunana nu matak manehna mineng ngawak-wak nyarekan bari ngajujurung nitah barang gawe supaya ulah cicing bae di imah supaya daek ngabantu-bantu keur nyumponan bubutuh hirup nu beuki dieu beuki bari nganya kitu si Komod saja badati kedua teh manehna pinter ngomong deui nepi ka omongan indungna tara katarima tara aya tapak-tapakna acan rajin lamun emalan jawabanana sok matak amek nu jadi indung atawa sok matak nyeri kana hate ngan sarupa panita indung sok digugu nu sok diturut ku si Komod nyaeta lamun indungna ditadahar malah mun geus dahar meakeun indung kana dahar kaitung ponyo-ponyo bae tara seubeuh ku sapiring 2 piring sakali anak kaksila teh ngan ayeuna geus saminggu kurang leuwih dituna ge lamun teu salah hitungan indungna yen si Komod teh jadi mineng ngalamun mineng ngahuleng sikepna si Komod lir ibarat tunggul bae mun geus cicing deui cicing we siga nu hoream rek init-initan puguh we satunyaahna ge ka anak najan kedua najan teradaek barang gawe biomoh ngarasa melang sieun kaganggu pipikiranana sok sieun owah nu jadi anakna teh pedah sok hulang-hulang bae sorangan nya lantaran canyaho naon anu jadi lantaranana pangna si Komod sok ngalamun bae dina hiji peuting mah pareng indungna ta salat Isya pok we tumanya ka si Komod nu kabeneran keur diuk ngeluk tungkul hareupeunana Komod kunaon euy dideuleukeun teh ku emak maneh kurang leuwih geus saminggu sok ngalamun wae sok hulang-hulang sorangan aya naon atuh nah mikiran naon maneh teh Komod sora indungna dibarengan ku kanyaah kan jadi anak nungan hiji-hijina lah penanteng tumalah cuman geus teuing berenang ge boga indung teh ieu mah rek ngalamun rek ngelulumpatan rek heotan mau uing mah tunah lah geus teu kudu make jeung hayang nyaho kana kaya uing mah tuing ngajalankeun ge ya migawe nu ngalampahkeun ge uing ngajalankeun uing migawena uing ngalampahkeun uing lain mah uing mama pan beda bujur beda banget leuy beda jeung hate-hatena teu kudu sawan geureuh ting beuring lah
tema si komod si anu amakkeuna keur beda ditanya ku indungna manehna diuk mundur ka tukang terus nyarane kana bilik kamar bari keluk ketungkul si ganu parna naker aya hiji bahan pamikiran keur diri manehna biomong ngarengha pradalila sorana keluar harita teh para mitra sora batu harita teges kitu mah ngomong deui leuwih daria leuwih tarik batan tadi komod sing bener sia diajak ngomong ku kolot teh deuleu sia aing teh kolot maneh nyarita sabener-bener aing mananya ka maneh teh kulantaran aya hal anu aneh ai kolot mah ye wajar nanya ka maneh kitu wajar mah no gatu malah tuh da maneh mah sagala sok dibalik-balikeun wae nya teh dibalikeun mah tutung sabeula tuh mah aing mah susah aing mah jeung maneh mah ya nu bener diajak ngobrol ku kolot teh cik sawing teu bener cing cik sama panungna bener ngomongnya jeung ayeuna jeung mah panyakeun we ka batur pon bener mama make bahasa Sunda uing make bahasa Sunda palebah mana tuh benerna si komod rada nerewes nyaritana bari mencerong terus ka indungna lain ku kitu ngan di mana ngajawabna ulah dibarengan ku jeung heureuy sok atuh bejakeun palebah mana heureuйna pon uing mah bari diuk ngajawabna ge mah nyamelan mah teh palebah mana heureuйna cing begitu uing ngomong teh bari igel-igelan atau bari lulumpatan bari ajojing kakara bisa disebutkan bari heureuy tadi malah urang mah ulah salah nempatkeun omongan bisi salah ngartikeunana bisi salah nafsirkeunana mun salah tafsir bisi engke salah dina prakanana kitu ieu omod indungna rada leuleuy ngomongna kumaha mamahku sayang si komod janemalna teh bari leuleuy nyimbang kana omongan nu jadi indung nu bener sia ngomong kan jadi kolot teh mama sayang sagala ya maneh teh indungna ngabalieur tuh nya di leuleuyan mung mama tuh kumaha kuing teh mah lieur mah teh omod sia teh katempona ku emak sok ngalamun wae loba hulang-hulang geus saminggu ieu cing mah minta jawaban ti maneh nah mikiran teh mun mikiran naon sababna pangasikeun maneh jadi kitu mau ngomongna setengah rada keheul peda si komod teu beunang diajak bener uing rek nanya mah punten ieu nya uing rek nanya heula ieu sugan mah daek ditanya ku uing mun teu daek ngacung mah nya ya mun teu daek ngacung sing sok aing mah sok aya wae cing rek nanyakeun naon maneh teh ka mata atuh komod ieu mah nya pangnama nanyakeun ka uing teh sabab menjadi lantaran mah uing sok ngalamun kitu pan naon dasarna cing apaan dina koperasi oge sok aya ngaran dasar ngaran rumah tangga ka uing hayang nyaho naon dasarna mah make hayang nyaho kana tujuan uing atawa kaayaan uing segala komod maneh teh anak mangan hiji-hijina teu dua teu tilu anak teh anak emak teh ye sahanteuna kolot mah ningali kaayaan anak kitu teh perlu nanyakeun bisa aya naon untuk bisa kaungkulan kudu jadi anak sok caritakeun pokona mah apana maneh teh anak mangan hiji-hijina lain da uing nyaho atuh maneh geus teu boga bapa apaan nyaho da uing mah teu boga bapa maneh pan teu boga adi teu boga lanceuk we alias nunggal da uing nyaho atuh padahal ieu mah geus nyebutkeun uing teh kan anak hiji-hijina anak semate wayang cek urang Betawi mah kitu nah ieu mah diulang-ulang deui atuh anu dibulak-balik wae lu teu boga adi teu boga lanceuk di mana-mana ge anakna anu ngan hiji mah nya teu boga adi teu boga lanceuk meureun sok lieur mah lah sanyana pangna pisan mah ieu matenya ka maneh teh komod pangna nanyakeun sote dalam untunya mah meureun diantep kumaha oge si komod ngadon seuri harita teh para mitra sadaya kawas sora eme geranya kolot mah ngomong dinas ieu mah ngadon seuri udah ngebohong malah ngebohong dan ngebohong teh dilarang ku agama ge ngabohong palamah manana ari maneh komod bet ujug-ujug nyangka ngabohong ka mak biomoh nepi ka kerung ngarasa can ngarti kana kumaha loyongna omongan si komod nya ulah ka emosi tuh mah naon emosi teh nya ulah henteu teh lama lah regepkeun kumaha nya nyebutkeun yen mah nya kawin teh teh eueuh buktina eueuh kanyataanana pokona mah lantaran mah teh ngomong ukur bohong eta mah tama bau sungut jadi carita tanpa nyata tanpa bukti pokona mah ayeuna mah bukti kalayan nyata tuh mah saur anu tanpa bukur mah artina pokona mah kitu nya aing geus kumaha kitu nya tuh pokona mah keur naon menyebutkeun nya ka uing ka teladen komod hari kanyatana mah eueuh cing keur naon cing ieu mah ieu
lain uing wae nu nyaho kana kapalsuan omongan mate tapi batur ge nyahoeun lain urang dia wae tapi urang Amerika ge geus nyahoeun urang Perancis urang Walanda ge nyahoeun yen mate teu nyaho kana uing teu nyahoeun ka anakna nu meunang ngaberejeulkeun mah bareto mah pokona mah aku lah ngarahampang mah pokona mah aku lah. Para mitra sadaya harita biomo ngadenge caritaan si Komod kitu uguh rewas ka bina-bina. Para mitra kaum dang ngadenge omongan si Komod kitu biomo harita nepi ka istighfar bari ngusap beung aku kumaha teu kudu istighfar jeung ngusap beung segala mah mun can peot mah teu beungeut mah teh nah maneh make nyebutkeun mah teu nya akan jadi anak sagala Komod. Gimana tanyanya mana buktina yen manya kawing mana ci nol besar malah nol besar betul ge nyahoeun yen mati teh nya kawing betul ge sarua we jeung uing ye jeung den Komod aya culian aya sirahan kitu si Komod kawas ngomong kaelehkeun omong ujang ngolo lah make nyebutkeun ujang segala ye jangan lah pokona ngolo eta mah sebutna teh gomal kitu. Aku maneh teu karasa kan nya makan jadi anak teh. Henteu teu karasa tuh kencang naker nemalna si Komod. Rada nyentak mata keheul keur biomo. Najan tuluy-tuluyan ditempas ge kudu jadi anak biomo neruskeun ngomongna bari setengah nupahan maneh. Ngamaklum kana kaayaan anakna. Sakitu mah marabahan ka ujang ti orok. Ngurus ujang ti zaman keur orok beureum keneh marabahan makeana teu karasa ku ujang. Memangnya kewajiban dari maraban mah jeung makean cuma mun mah teu maraban cuma makean ka anak komo mun leutik keneh doraka ngaranna na make nyebutkeun mah teu nyaa nya kanya jeung kewajiban mah beda ngurus makean maraban eta mah cek uing mah kewajiban tapi nyakolakeun ngasupkeun ka sakola makalan ilmu ka anak teh eta tanda teh kanya cek uing gimaginya cek batur mah teuing kita kembali dan ngomong ya uing pan tama teh teu nyakolakeun kawing deh ukur sama sekolah dasar we geus we prek tah begitu teh cek uing mah teh nya samunya homereuna uing teh jadi insinyur atuh ieu aku mah ngarhampang lah pok-pok kana si Komod si Ganu Maido nyalahkeun kanu jadi indung peda nya manehna sakolana bareto teh ukur tamatan SD kurang keneh mah lah pokona mah mun manya ka uing mun uing jadi bere imah gedong si gerong diberi kendaraan halus meureun pergi motor nu herang ngagencang meureun gleser ka ditu gleser ka dieu ari ieu mah kumaha deui ribu jeung ribu wae Komod emak baheula lain teh hayang nyakolakeun maneh ka tingkatan nu leuwih luhur lain teh hayang nganter maneh kasukaan jadi anak ngana eueuh pakeunana deuleu urang mah jalma eueuh kaboga jalma sangsara ieu eueuh ragap taya apanan imah ge rek rugrug jaba bapa maneh geus maot 7 tahun kaliwat diomong ngomong bari lua lewe si Ganu rek cuy ya tong ngikut ngukit atuh nyabit-nyabit dan geus maot atuh mada jadi inget-inget da moal balik deui atuh ka alam dunya mah nganu nyata ngakayang saha atuh ari mah beuti jalma sangsara mun hayang teh jadi beungar atuh salah ting bodoh ting nah mah jadi jalma sangsara we kaboga mah cing mah nyaon teu naon sababna pangna masangsara teu naon kitu ya sababna mah pungan we indung mah bodoh pungan ini mah bodoh buyut mah bodoh kabeh bodoh jadi uing ge kabawa bodoh ieu uing anak mah incu indung mah buyut ini mah bawa buyut mah lah jadi pokona mah jalma bodoh kabeh ti luhurna barodo coba lamun ke rumah kabehanana teu bodoh uing bakal jadi jalma bodoh meureun mun uing jadi jalma nu teu bodoh nya uing jadi jalma pinter mun uing jadi jalma pinter uing tangtu moal sangsara dan nu teu sangsara nya uing jadi jalma beunghar dan nu pinter mah bisa minteran batur jadi jalma beunghar kitu nah nu bodoh ka bodoh kitu biasana nu pinter sok ngabobodoh batur kitu sia mah ngomong teh padu ngaboe Komod lah kawas lain jeung inung we maneh mah nya uing mah rumah sia ngomong jeung inung jalma uing teu ngomong teu ngap nya beuneunan moal aya surahan mah malik-malikeun wae maneh mah sia nyarita ka kolot teh reuceuk uing tadi balikeun mah surabi ge tutung sabeulah mah biomod ge samuncak ka keheuna manehna nepi ka ngakerewek bari nyekelan samping Komod sia doraka sia ngomong kitu ka inung geuleuh kumaha lamun ku kami disapa ka luhur moal silungan ka handap moal ka akaran heuh ha cangkok we tengah-tengah jadi bongsai ku
ada ejakulasi kalian komod ieu kolot sia mah teh najan ceuk maneh bodoh oge tapi cara kedua cara maneh daek digawe di sawah atawa di kebon teu cara maneh pagawean ukur murak ngalabelut cara daek mantuan mangore jukut atawa macul di sawah jeung ngaramet ai pelak pare ya kedua sia teh eueuh ka mau coba jiga batur mah aya kadaek santeuna we aya hasilna urung museup pagawean teh sia mah tutu mah nyariekeun ka uing jeung mah pengawing termantuan digawe ka mate lantaran uing mah karunya ka mate karunya 70 sia kesebelahan sia mah ngomong teh kalau mana karunya na dia omong masih jebi bakat tingku amak kasih komod ari mah mun uing ngabantuan ka mah karunya kayak mang kena boga pagawean mun mah teu boga pagawean tangtu mah bakal nyeri awak carangkeul lantaran awak mah teu digerakeun ulah yang dibantuan ku uing mah si komod nyen alasan para mitra sapa manggih manehna pikeun ngadebat kana omongan indung ngaso heula ngaso para mitra sadaya harita atuh puguh maomoh ambakna luar biasa sia madangan bisa ngomong wungkul buktina sia pagawean ngan kadul ka bina-bina kur murak jeung museup unggul pagawean teh sia mah maomoh nyabit-nyabit perkara anakna sok murak jeung museup wae di mamayu lah dasar kurang pinter dina mecahkeun masalah dasar teu mikir mama dia mecahkeun masalah teh ye mah ye regepkeun kumaha atuh ku ayeuna uing sok useup jeung murak teh aya maksud hari ngurak hitung-hitung nyata ngalengkeun ka ayeuna alam ceuk istilah modern mengalostarikeun ceuk kitu supaya galengan sawah teh ruksak diala belutna diala keyeupna kitu jabat eta apana daging belut teh ngandung nilai gizi lumayan ke luhur ajena mah jabat tipelem teh matak sehat kana awak matak jagjag matak ngadatangkeun tanaga ayeuna nguseup atuh regepkeun kumaha ku jalan urang sok rajin nguseup oh di walungan atau di balong eta teh hitung-hitung ngalatih karena kasabaran urang sangkan urang jadi insan anu pinuh ku rasa sabar kitu pokokna mah ku jalan urang nguseup urang moal katara penyakit darting naon penyakit darting teh maneh mah rupa-rupa ya penyakit darting segala nya bodohna teh mama pokokna mah lah eta tuh lah telemi tuh telemi deui naon telemi teh telat mikir lah mah ai darting disingkeun ti darah tinggi jalma nu babarian ambak tah nu kitu jelema kaserang penyakit darah tinggi teh dari tukang nguseup moal kaserang penyakit darting atuh penyakit darah tinggi yaitu darah muda di moal kitu ngeunah mah pokona mah kitu laguna teh geuning aya lagu dangdut nu judulna naon cenah darah muda ceuk kitu jabati memang ngelatih kesabaran teh nguseup teh uing atuh pokona mah bisa ngabangbarangkeun pikiran hitung-hitung refreshing lah naon ai maneh refreshing komod dengan lalarti teuing aing mah jeung kudu dijelaskeun wae ngomong jeung mamang geuning dengan naon dah kedang dah lantaran kewajiban mah nu nyaho mere nyaho kanu caca nyaho pokona mah supaya kabeh jadi nyaho refreshing teh ulin atawa santai kitu meureun mun kurang leuwihna mah kedang teuing hartina bener teh henteu uing mah ngadenge kecap ti ieu ti pundu yeh ngan cenah najan di bang-berang memang kabingung uing hese di bang-berangkeunana mah pikiran uing pohara kusutna pabeurit leuwih ti bedang kusut tak kitu mah pokona mah lieur pokona mah cikurang kuningan 2 menit mah mamatak tong aneh mah mun mah ninyo uing sok ngahuleung wae ayeuna teh kitu ku tandai jadi pikiran maneh teh komod harita mah omoh nyaria leuwih daria kulantaran meunang katerangan tinu jadi anakna yen anakna keur mikiran hiji masalah nu teu bisa dipecahkeun itu mah nya kabeh jelema mah hirup atuh tangtu boga pikiran atuh anu kudu jadi bahan pamikiran mah mun jelema teu boga pikiran tah eta mah sato lantaran lintang ti sato alias hewan nu teu bogaeun akal jeung pikiran mah kitu najannya sato teu bogaeun akal jeung pikiran tapi ari naluri mah alias insting manehna bogaeun contohna pangna sato bogaeun naluri atawa insting lantaran manehna sok nyaah ka anakna manehna sok rasa bogoh kanu sejen alias kalawan jenis kitu sabab lantaran ngabogaan rasa naluri sok loba monyet indungna ari kamawana sok bari ngais anakna tapi mah duh kabingung uing teh ieu anehna teh bisa leungit
ku di bawah nguseup teu bisa leungit di bawah hurek mah. Katempo si Komod harita teh sedih manehna make jeung katempo ramai cimata sagala gancang ku manehna disusut. Emak bakal batur paku kumaha Komod ku kitu namun aya kasusah mun aya kabingung bejakeun ka emak. Naon jadi bahan kabingung jeung bahan pamikiran maneh teh Komod cing sok bacakeun sa basing balaka ka emak. Ulah aya nu dinding kelir di sinang siloka bruk barak we caritakeun ka emak aya naon cing sok. Biomoh jadi ngarasa penasaran karena omongan jeung sikap nu jadi anakna. Najan anakna mata keheul jeung jengkel tapi da ka anak mah tetep we nya. Dah nu matek malah dada hoream nyaritakeun. Tong sok hoream ye pan aing teh indung maneh. Anu baris ngabela teh ye eueuh deui iwati urang duaan silih belaan. Atuh mah ge nya nurut ka maneh menta dibelaan mun aya naon-naon. Pon kitu deui mun maneh aya kasusah ku emak dibelaanana cing sok caritakeun aya naon. Hayang naon maneh teh? Nyai ka hayang mah aya uing teh mah. Menta ka era nyaritakeunana mah. Tong era-era sok-sok caritakeun sok kadinya sok-sok caritakeun. Menta uing teh hayang kawin mah. Hah? Hayang kawin? Mending ngarenyag biomoh para mitra ngadenge anakna hayang kawin. Si Komod melongga indungna harita teh tarangna kerung bari pok ngomong. Ngomong kerung mending ngarenyag kawas di bentar gelap 5 kali we mah. Nah ulah jelema pancar uing ngebogan pamajikan. Nah poho kana hiji katerangan anu kieu unggalna moal pati-pati kami nyiptakeun lalaki jeung awewe lintang tipikeun silih pika cinta. Nah henteu pantes uing boga pamajikan. Sedengkeun ceuk batur ge jelema mah kudu ngabogaan cita-cita mah nu luhur. Pancenah gantungkanlah cita-citamu setinggi langit. Pokona kitu. Cing uing ber katerangan naon sababna mah siga nu kaget jeung reuwas nepi ka emah ngarenyag. Para wargi sadaya ditereng-tereng kitu kudu jadi anakna mah. Biomoh pok ngomong bari jeung dumareuda segala rupa. Komod emak teh lain teu hayang nempo maneh boga pamajikan. Lain teu hayang nyaksian ujang ngiringkeun bujur awewe salaku pamajikan ujang. Ngan reku naon ieu di parabanana, reku naon di bajuanana. Lantaran maneh can boga pagawean, maneh can boga pakasaban, karesep ukur ulin dina galengan sawah atawa cinutrung sisi walungan. Komo mun engke maneh geus boga anak, beuki ripuh we meureun maneh teh beuki susah Komod. Ta eta nu ngalantarankeun mah ngarenyag teh. Ih, nya mah jeung susah-susah mah lah. Ieu mah nu rek boga pamajikan teh uing. Nu tanggung jawabna ge engke uing. Nah, mah make milu mikiran, make milu susah. Uing apa nu bakal rumah tanggana mah? Rumah teh manehna pasti maneh pan mage meureun milu ka bawa, meureun mun maneh dina kaayaan rumah tangga naripuh mah. Nya, pokona mah kieu we malah. Da kitu pokona namanya. Jadi pokona mah rumah tangga mama cari-cari sing percaya we ka uing dan uing mah otakna encer atuh uing mah jenius. Jelema jenius, jelema pinter teh uing mah. Uing mah geus boga pikiran jeung sawangan nu hade. Mun uing kawin yakin uing bakal hirup senang. Mun uing senang mage bakal kabawa senang. Kaayaan mah bakal jungkir balik lah sababaraha jungkelan batan ayeuna. Tangtu batur pada hareraneun mah si Komod siga nu yakin keur ngomongna. Bari jeung nyerengeh seuri segala rupa. Naon sababna maneh ngomong kitu Komod? Nya lantaran istri geulis nu bakal jadi pamajikan uing teh nu beunghar. Anak tu beunghar jadi uing bakal kabawa beunghar atuh. Mun uing jadi jalma beunghar, mangga bakal kabawa beunghar. Kayan mah lah pokona mah. Ieu mah kaakayaan pamajikan uing. Pokona sagala aya imah naga agreng, harurung hareurang ditahal kabeh. Malah eta ge WC na make teh herang nepi ka tong boro di tengah imah. Kakara ka WC ge piga betaheun pokona mah lah. Pokona kan karuhung mun mati satuju teh. Lamun mati satuju uing kawin ka eta mojang beunghar teh teh lah mah pohara bodona. Sarua jeung mah hirup teh eueuh kayang mah. Ih, ari maneh. Meni gampang naker nyebut mah bodoh teh, nyebut mah eueuh kahayang teh. Ih, meni asa babari naker. Ji, ulah wa ka benua atuh mah. Pokona mah teh moal karuhung boga minantu ka eta mah. Mojang nu dipikahayang ku uing teh. Lantaran dibandingkeun jeung bentang film mah geulis cenah pamajikan uing mah. Heuh calon maksudna kitu, mundaekeun. Buru-buru bejakeun ka mah saha ngaranna jeung urang mana jeung anak saha. Biomoh nyarita nanya meninorosto lir kacang ningang kajang. Narasa penasaran kana omongan nu jadi anakna.
maulah kagetnya unwing nyebutkeun jenengan anak eta mejang si herang mencerang si bohono si demplon pokona mah nu kapicang camberang jeung peuting aya paribasana peuting teu ngeunah sare teh kulantarannya eta teh we mah lah kitu jeung beurang teu ngeunah dahar teh nya kitu paling beak dua piring teh inget we ka si eta mah pokona si demplon dipihayang ku uing heueuh buru-buru bejakeun mama geus tunu yeuh aya sok yang ngadenge ti maneh suwade jelema wae nu sok tunu teh mah ih sia sieun kawalat ngomong kitu jang baladag we kan jadi kolot oh sorry mah ya hambura ya mun jaga urang mah hartieun sorry teh itu naon aja jadi hambura mah cuma jenengan eta mojang teh nya teh nyoona hah nyoona saha komod jeung anak saha teh ih ai mah monya teu terang mah nyoona putra Pak Haji Hasan urang sinang teh geuning jelema pambeunghara we di nya mah hari maneh komod beteu ngukur ka kujur teuing nyoona putra juragan Haji Hasan urang sinang ampun Gusti nya kumaha hari maneh komod ngan meureunan dina ngalamarna kudu jeung lalaki da ngewa jeung mama da mama awewe jeung saha we aduh nya mah kumaha da mun uing nepungan si aki noled mah daekeun moal kitu anggeul uing mah teuing cobaan isukan maka ditu atuh geus sakomod lah matunuh ya bisi ngaberangan hudang mangkani isukana rek uli ngaramet di Cikole marek sarenya bieu moh nangtung nya lah malah si ngimpin walus nya mah kade mun sare ulah nang kuban guna karak nasok naon ari nang kuban bisi bitu we beuteungna mah si setuju sia bieu moh kukulutus bari ngaleos asup ka kamarna paragi manehna sare kacaturkeun poe isukna isuk-isuk kene si komod geus udang gura giru manehna ganti pakaian paragi ulin geus kitu leos ka dapur nyokot urek leos ka sawah kiduleun lemur ngurek heula mapai-mapai galengan sawah sanggeus meunang dua manehna gancang hanyat teu balik ka imah tapi ngagidig leumpang ngajugjug ka lemur Cikuya harita teh dua lemur kahalangan ku lemur Cipancur si komod geus gembleng manehna rek manggihan aki noledna susuganan daek diajak paku kumaha kumanehna diajak engke ngalamar nyiona ka lembur Sindang kaayaan di lembur Cikuya mangsana beurang estu mata kuas meme pating perele patemalan jeung sora hayam kabeneran poe ieu langit lenglang taya aling-aling eueuh mega nu ngahalangan kaayaan lemur pohara matakpi ka betaheunana najannya ayana di sisi gunung atuh geus jadi kabiasaan pikeun panguse lemur mah mun ti beurang sok arinit ka kebon atawa ka sawah anu araya di imah teh biasana sok anu geus kolot pisan nu geus rarempo atawa barudak leutik we anu teu milu ka jeung kolotna teh hari aki noledna kabeneran harita manehna keur aya di imah kakara jebul bieu tas di kebon tas ngalah sampeu kulubeun sedengkeun pamajikan anu katelahan ini eco keur eueuh lantaran keur ngalayad kang ngajuru atawa ngalahirkeun di lembur ranca mulud lantaran kabeneran ini eco teh ngabogaan pacabakan rada lumayan oge zaman harita mah nyaeta jadi paraji atawa sok disebut para mitra paraji kampung teh aki noled dan anu keur nyusutan kesang di tepas imah lain deui ngagebegna lantaran tara-tara tisasari manehna kadatangan ku Sema nu jauh bari biasana tara ulin ka manehna gancang dipapag kaburuan bari pokna teh teu ngimpi-ngimpi cenah ki Cemot lantaran tara-tara ti biasana bertanyangan ku maneh we eta aki rumah sakeu sare atawa henteu ki cek si komod nu anyar datang bari terus nyampeurkeun ka aki noledna nah maneh teh make nyanyakeun aki keur sare atawa henteu nyamot aki noledna gerung lantaran biasana sok ngimpi mah nya anu keur sare ki lain keur buncelik cara aki kamana wae niki teu katingali ningali keur karanca mulu deui yang nu ngajuru buku ge awe nu ngajuru ki jauh awewe lalaki matra inu keureun yueur ka tebas heuy mangaki aki noledna nangtung si komod ge terus diajak ka tepas guk ge dariuk bari pahareup-hareup song aki noled dan ngasorkeun ududeun mangrupa daun kawung jeung bakomole harita keneh si komod nyieun roko daun kawung pelenyun udud menipeureum beunta bangun anu nikmateun aker
Eta geuning mawa belut mod menang di mana euy. Nangga sawaki lah terus bawa ka dieu lantaran ieu belut teh keur aki. Ieu ki geura tarimakeun ku aki ieu. Pokona mah kaingetan ti kuring keur aki lah. Belut menang niir dibikeun ka aki noledna gap ku aki noledna ditampana. Syukur euy mod ku aki katarima kanya ilaing teh. Ke urang ka dapurkeun heula atuh nya mod euy. Aki noledna nangtung leos ka dapur nuna heula belut. Geus kitu tekung silila geus murunyung deui datang. Gek diuk hareupeun si Komod. Aya naon euy bang namanya nganyang ka aki teh mod. Kadempona bangun aya keperluan geuning ilaing teh. Peterangkeun ulah asa-asa mod. Caritakeun masing balaka. Wakcakeun masing balaka ulah yang disebut salinung kitu dah. Bruk-brak jeung aki mah pan lain teu asa jeung iga aki mah ka maneh teh mod. Gue uing dah yang diantar ngalamar gila. Dan uing dah yang maksud hayang kawin kamu jangan gelis pilihan uing. Tuh lo eta si lain geus hayang kawin. Hehehe syukur aduh euy. Nanyakeun ilain geus dewasa geus boga pamikir. Geus boga hayang-hayang rumah tangga. Syukur euy ngan ka saha ilain dah yang boga pamajikan teh euy. Nyona ki anak Pemahaji Hasan, ibuna ketelah Ibu Cici. Di lembur Sinang Jawa tempatna ge si Komod nerangkeun pamaksudan jeung kaayaan mojang jadi panyileukan manehna beurang jeung peuting. Aya paribasa beurang teu ngeunah dahar peuting teu ngeunah sare. Kulantaran inget bae kanu geulis nyaona. Salirna kapi beungeut aya dina kongkolak matana. Geuning rek kamojang geulis jeung beunghar euy. Geus lila kitu awu jeung manehna euy. Saminggu urang leuwih mangan poe kamari we jeung poe kamari teh. Nya meureun lah mun jeung ayeuna mah 8 poe ki. Kurang sabaraha jam lah kira-kira. Anyar keneh geuning mojo ilain teh kakenalan jeung manehna. Suana aki geus lila geus mulan malen ai seug anyar keneh nya. Nya mau ditunggu poe jeung bulan mah anyar keneh memang tapi lamun dihitung ku menit. Komo lamun ku detik mah lah. Sok ditunggu aki sabaraha detikeun waktu saminggu. Cing pandila meureun loba di jumlahna ge. Eta kula hutana keur geuning ilaing mah mod. Kahayang teh kanu beunghar euy. Ilaing teu ngaragap diri sorangan. Nah kira-kira na bakal kaunggulan. Nah kira-kira na bakal kebadanan. Nah kira-kira na bakal kaigahan. Namun dibanding-bandingkeun euy sarua we jeung piit ngeuneup-ngeuneup pasir jog-jog neuri buah loa cecenet maneh kiana. Bonteng ngalawan kadu pacikrak ngalawan merak kitu jeung kolot teh mah euy. Ngan pon kitu deui ati cai suaju rumah. Geus diatur ti ajalina geus diatur ti dituna. Boa meureun maneh teh heueuh aya tapel Adam ka manehna nyona anak anu beunghar. Susugana we atuh euy. Allah marengkeun euy. Nya geuki lah. Jadi aki teh geuning jiga nu narek kawin teh ulah nyarek atuh lantaran uing masih lebih ka cinta. Di manehna teh ki jeung pokona mah cinta teh nyata enak jeung fitrah pikeun sakuna insan mun aya di dunya teh bener teh ki. Mun urang nyarek-nyarek supaya ulah micinta ka nyimojang dipican teh ku uing eta beunang disebutkeun dosa sarua jeung nyarek supaya ulah ngarasakeun nikmatna jeung enana cinta. Aki noledna ungut-ungutan. Rada lila ngabandungan si Komod ngomong panjang lebar nurutkeun pamanggih ngeunaan manehanana. Dina urusan rasa bogo. Geus rengse si Komod ngomong, pok aki noledna nemalan. Lain eta mod euy. Eta kira-kira nyonehna bogoheun ka mana mod? Sigana mah bogoheun ki, tema si Komod rada ngeremes. Nah, geuning siga katara sigana mata kieu raki mah ieu teh. Maneh mah sok ka mana wae ngomong teh kawas lain jeung kolot we. Nya jeung kolot cek sawi ngobrol jeung orok. Eta ki memang katkara pisan lantaran can ari janji mah janji pasini pasang subaya mah. Encan silih tantelkeun rasa hatina mah non teh silih cangreudkeun rasa cinta mah encan. Jadi kitu. Lain euy. Kumaha mimitina eta ilaing panglami kahayang ka nyona teh euy mod. Ararane teuing hayang kanu beunghar. Kieu geraki dongeng mah yeuh si Komod. Diukna jadi sila nu tadina nyang hunyar teh.
manehna dehem heula menang 3 kali geus kitu pok neruskeun caritana kieu nya kinya ye saminggu nu kaliwat uing teh lalajo main bal di lapang Cibijen kabeneran tah harita aya ning onah lalajo di kabeneran nang tunggireun uing kabeneran maneh lalajo ngan sorangan kabeneran pokona mah kabeneran heup montong loba teuing kabeneran atuh euy mojing bener sileng teh loba teuing kabeneran mah bising digebrus ge aki noledna nyawad ka si Komod ye aki mah cawadan teuing atuh santeres uing ngomong atuh untung di stop atuh imah dicarik gitu nyaon teh ku RT ngomong loba teuing kabeneran dicarik teh ku RT oh nya ai dicarik mah si tuliskeun galinya kumaha tah doning saterusna pas maneh tepung jeung nyona ya kabeneran maneh ngareret ka uing terus uing ditanya cek uing teh nonton gitu cek uing teh atuh harita nyona imut terus nempo di nemboba nu keur ditajongan kudu aya di tengah lapang teh nemalan teu nyonana henteu tapi basa rek balik meureun daekeun ngobrol jeung maneh madak henteu di nyai lain ngaju tapi basa balikna ku maneh dianjeun ka imana nepi ka lemurna ka lemur Sinang Jawa dianjeun ku maneh madak henteu diki atuh lain menjepugu lain di sabaraha kali tak kungsi sabaraha kali tepung jeung nyona aki noledna neruskeun pananyana marengan hate anu ngarasa panasaran jeung keheuli peda si Komod ngomongna sigan heureuy si Komod meunang pananya ti aki noledna harita manehna ngahuleng radalina tarangna kerung halisna ngarindat turu naik sakapeung panonna peureum sakapeung bolotot luk tungkul nyah tangah ret kaburuan geus kitu ngareret deui ka aki noledna tapi basa sungutna geus calawakna si Komod ngomongna teu tulus kunaon mah kita tulus ngomong euy hayang we dah di ari mah kumaha inget teh sabaraha kali tepung di sabaraha tepung di lapang main bal teh kumaha dak tekung si tepung deui ngan uing inget wae tekung si tepung ge ngalangkang we dina kongkolak mata salilana teh lengket masket dina hate ki aya kitu nyai lain ya maneh mah basa meureun maneh ditanya teu nemalan wah ngewaeun ka maneh boro-boro bogoheun ngewaeun nu aya meureun mod hari lain dengar agap angan sorangan aduh aku mah bodoh aki teu pugu teh tetela teu jenius geuninganan bodoh boga utek teh tetela bingi teh kieu cek uing mah sabalikna malah bogoheun lang nanyona ditanya teu nemalan pan geuning lamun aya nu nanyaan heug awewena teu nemalan anggur imut eta tandana nu hayang atawa daekeun dikawin ku lalaki nu ngalamarna atawa nu nanyaanana pan awewe mah bulang tinane kasebut lagi ki tak kitu wayah nang ke sore mah teu penting kilah kitu dah sanggeus kira-kira lah bada magrib urang geus ngalaksanakeun salat magrib aki kudu rek nganter uing mun aki mung dosa teh pada uing geus mere buruh tah nyaeta ku belut dibikeun ka aki teh bieu tungtung pamanyer we tah mah jadi lain yang dianjeun ku aki ngalamar maksudnya gitu nya lah moal panjang lebar kuring meuki nya teu naon-naon ku aki dianjeun teu kitu ge apanan kasebut dulur keneh maneh ka aki teh tapi aki maneh ka aki teh mod jabat digitu ngingetkeun yen maneh geus teu boga bapa keun ku aki ka dituna ngan lamun ditolak kumaha kira-kirana cek aki noledna bari jeung nyerenge sagala kawas nunahan piseuyeun ngaso heula para mitra ngaso si Komod harita menang pertanyaan ti aki noledna nanyakeun dina urusan kumaha cenah para mitra lamun seug ditolak aki noledna bari jeung nyerenge sagala kawasnahan piseureun da kudu tulus atuh ki apalaki mah lain kolot samaneh atuh aki teh kolot 2-3 maneh deuh udang disebutkeun dudukun sakti aki teh eta we pokona mah nya teu bisa narekaan uing supaya laksana ka nyona ki si Komod pinuh ku pamenta dina omong-omonganana nya heug ceuk aki ge mod ai heuy hari itu satu euy nu asup kaburuan di mah aki tuh aki noledna mencerong paneutupna kaburuan uluh nya ki awewe geulis ki moal keneh saja si Komod marengan aki noledna mencerong kaburuan
netep kana trantungan saurang mojang nu datang kadinya. Beki lila, beki deket, beki jelas eta mojang teh geulis naker. Awak jangkung leutik jaba make calana panjang sapas. Kaluhur make kaos sesek saawak meni nyitak pisan. Mod bisi mojang nu perlu ka aki maneh mah mending jagoan di jero. Asup ka kamar aki ari lu. Beres ki lah. Si komod nangtung sup ka tengah imah. Kebat ka kamar aki nolednad kamar hareup. Anu ngareneng jeung tepas manehna diuk sisi bilik. Bari hayang ngadedengekeun kana kajadian engke. Saha anu nyaho eta mojang teh menta pelet atawa asihan kaki nolednad. Nyi mojang nu dangdangan matak pikabitaeun lalaki teh geus anyau garita. Kadeukeuteun golodog imah aki nolednad. Aki nolednad nempo kaayaan eta mojang sakedapan mamanehna. Teu ngiceup-ngiceup nilih kana kaayaanana. Estu mata kresep nempona estu pikabitaeunaker. Jeung surup deui mapantes dangdananana. Calana panjang hideung ari baju kaos sesakna awak. Warna koneng saheab. Pokona para mitra. Warna jeung warna pakulitan teh meunikat tingali pisan nyacas. Belenyeh eta mojang imut atuh gancang aki nolednad ngabageakeun. Aturan. Wilujeng siang neneng, wilujeng sumping. Wilujeng tepangki, punten abdi ngaganggu. Dupi bumin aki nolednad leres ieu kitu ki. Ceuk eta mojang bangun asa-asa. Tantuna ge sok sieun salah nu dituju. Leres geulis leres pisan. Malah upami dipercadeun mah nya aki pisan nu katelah aki nolednad teh. Mangga atuh linggih. Geulis mangga. Mangga hatur nuhun atuh. Kaleresan nuju ayanya, kaleresan ka penak. Baru tos reuwas anu mawi teh moal ka penak. Eta mojang tatempona bangun bunga. Gek diuk hareupeun aki nolednad bari gancang muka loket. Bereh ngaluarkeun rokok 2 bungkus sok dibikeun ka aki nolednad. Ya ki hatur lumayan sesepeun nu sae mah teu aya. Ieu mah hatur lumayan we ki. Hatur nuhun atuh neneng, hatur nuhun. Katampi pisan ku aki teh. Ieu teh langsung lah ku aki bade ditumaros. Dupi neneng teh sae teh sareng anu ti mana kawit. Aki nolednad para mitra gancang nanyakeun ngaran jeung asal padumukan Nyi Mojang nu geus diuk emok hareupeunana. Katempona bangun anu lungguh eta mojang. Najan kitu dilak panonna mah estu matak ngarenyang. Matak deunggeuleun estu matak resep puguh panu Nyi Mojang meni buleud halis ngajepat. Halis asli lain urut dikerok. Atuh lainna ai kana panon mah sanes buleud para mitra cureuleuh kete. Panonna cureuleuh. Jeung make sedo di meuni hideung namahan panon jadi tambah cureuleuh. Nyi Mojang gancang manehna nerangkeun ngaran jeung soal padumukanana ka aki nolednad. Ai wastama abdi teh pun onih ki. Kawit ti lemur sinang Jawa. Ai geuning rada tebi. Mun kersa nuhun kersa sumping ka aki bageut. Mangga saurkeun bade aya naon pangna cai tebi-tebi dijugjug anggang-anggang di teang. Tikal mur sinang Jawa dugi ka sumping ka tempat aki. Ka saung reyon bari jeung butut deui. Maksud mah teu aya sanes bari nyunkeun pitulung ki. Kumaha? Ku kuping ade nyunkeun kuntung. Nyunkeun tulung. Oh, nyunkeun tulung. Nya kunaon atuh? Make nyunkeun tulung ka aki sagala. Abdi teh dua adi awewe lanyang kene. Tapi gadis kene parawan kene ari abdi mah rarandaan mungranana rada beng seraki. Aduh hawatos deui ngrana beng seraki. Can aya maksud nikah deui nyoni teh. Kamu teh can ngemut kanggo nikah deui dabongan salaki nu bare toge nyeri. Itu pun adi manehna mah tos teu sabar hayang gaduh salaki. Abdi ka dieu nyungkeun asihan anu mujarab atawa pilandong anu ampuh sangkan ampun adi tiasa enggal menakan jodoh tak kitu ki. Nyi Oni nerangkeun satara basna. Pamaksudan nu sabenerna tetela manehna saurang rana bengsrat bari aina datang lantaran dicitah ku adina nu masih keneh parawan ngan geus hayang boga salaki. Datang rek minta ubar pangga datang ka aki nolednad. Pedah wae aki nolednad geus kakoncara. Saurang dukun lepus paraji sakti nu geus jadi kapicangcam balarea. Sakumaha nu kauninga para wargi. Sumpingna Nyi Oni ka aki nolednad.
rek minta aji pangaji jampe pamake pikeun anu jadi adina sangkan gancang-gancang boga jodoh. Harita Kinoledna dulu nanyakeun deui, hehe gampil ari leles mah tuang rai palaya enggal kagungan Caroge. Ari eta papacanganna tos kagungan tuang rai teh aca nyai. Ceuk Kinoledna dumanya dari anaker. Mawi kaboga kitu acan ieu gaduheun pun adi teh ki. Eta margina abdi dongkap ka payuna kitu saja nyunkeun lanong peda habaya kitos kasohor ahli tutulung kanu butuh tatalang kanu sesah nulungan kanu prayogi pitulung mugi aki tiasa ngalaksanakeun kana kahoyong abdi ki jauh teuing geulis tos palai nikah bari acan kagungan papacangan alias kabogo nyan mata karunya kitu teu naon-naon nyai upami engke tos ngagunakeun pamake ti aki tuang rai bakal seueur nu bogoheun bakal lain mikanya singsa lalaki nu ningali ka tuang rai bakal kataji ya kitu lantaran raraina bakal katingali langkung geulis ti sasari langkung endah ti biasa raraina bakal cahayaan hurung ngempur cahaya sumirat lagu cahaya sumirat eta mah pokona bakal nyoy-nyoyan tuang rai teh geulis pokona mah saha kakasihna tuang rai teh nu palai kagungan Caroge teh nyai. Kinoledna dumanya ngeunaan saha-sahana adi Nyi hayang ditamaan atawa hayang geura meunangkeun jodoh. Si Komod sajeroning aya di kamar Kinoledna panonna mah terus meletet nempo kaluar. Nong tina liang bilik manehna maniku metap nempo kageulisan Nyi jabat ti kitu. Hatena manehna deg-degan lantaran Nyi nyebutkeun lemurna yen asalna ti lemur Sinang Jawa. Mun kitu masa lemur jeung Nyi hal eta ngadatangkeun kapanasaran mulai lumayan keur diri si Komod anu keur nyempod. Demi Nyi Mojang nu katelah Nyi ngahuleng sakedeung. Barang menang pananya ti Kinoledna bangun anu jadi bahan pamikiran. Sanggeus ngahuleng rada lila pok nyarita. Nah prayogi ku abdi nyebatkeun nami pun adi ki. Atuh bobo wae nyai bobo nya penting. Tenang pokoknya mah caca maka aki mah Rusia terjamin. Pokoknya nama Rusia terjamin gitu. Wah, dia ucap Aceh ku aki mah. Lantaran aki mah ngandung etika profesi tak gitu. Sesama dukun tidak boleh mengucap Aceh kan mah gitu. Dijamin halal, mungkin dah heureun teh mah. Atawa dina bumbu penyedap masakan malah pokoknya mah gitu dah. Sok we tong asa-asa sabatkeun we ngarah Aki Abdul dina melanana. Nama pun onah ki. Nyi onah Kinoledna setengah rewas manehna nepi ka ngagurudug kawas nu kasundut bujur nu rewas lain bae Kinoledna tapi si Komod ngan henteu ari ngagerewek lantaran manehna kaburu nungkupan sumut hatena ngagerentes kuta Nyi onah geuning ngaranna adina Nyi teh ayeuna ka dieu Nyi pi pamajikan lain gitu atawa Nyi anu anak maeno di gawe Nyi kaboga aing dah kemudian nya teh mah Nyi si janam pariuk ningan kekep dea ieu mah nya ai crom ai giriwil jalan aing ngajan bari jeung ngagebeg reuwas tungtungna masih Komod renyer-renyu sorangan di jero kamar baka tingku ngarasa bunga. Nyi rada ngajenghok nyaksian sikep Kinoledna ka tempona si ganu leuwas. Ku kituna gancang manehna tumanya harita teh. Geuning saperos nu leuwas ki ngadangu nami pun adi teh. Oh, henteu nyai henteu. Terus leuwas henteu nyai, terus henteu. Ngan eta we ngagebeg teh peda ieu peda umur-umuran. Kakara aki nguping nami jalmi nu sae namina onah. Hehehe nuhun atuh. Nuhun tos diwartosan namun sakedik aya keneh nu balik ditaroskeun mugi Nyi teu bosan ngabalerna tak kitu ieu teh demi kangge suksesna cita-cita tuang rai kangge atuh nyai ge ngaraos bunga ngiring merjuangkeun tuang rai sangkan tiasa lulus banglus dina engkoni engke anjeunna milari picaloneun apa mah teh calon panganten picaloneun hirup rumah tangga tak kitu nyai mangge nah we saurkeun bade naroskeun perkawis naon kitu
aki teh ka abdi teh cek Nyi Oni. Bari tetep manehna ngarasa heran ku ayana tali aki nolendan siga nu ngagebeng. Reuaseun pada manehna nyebutkeun ngaran nu jadi adi. Kunaon atuh teh ku Nyi Ona we nu sumping ka dieu teh anyaki. Kugu manehna mah dusun ki. Eraan aki nu mabi teu aya deui jalan lintang ngajulungan ka abdi. Oh, teu nyaon-nyaon teh naon kitu ge. Sami wae bageur tiasa diwakilan, tiasa. Mung eta ngaraos panasaran teh di Sindang Jawana teh putra saha teh Nyai? Pun bapa mah Pak Haji Hasan katelahna kieu upami pun biang Bu Haja Ici. Oh, kutanyuh janten kitu nya. Aki noledna nyerengeh seuri ngarasa bunga lantaran kabeneran pisan atuh aya jalan komo meutas ngarecadas manggih emas teh. Geuning mojang anu ayeuna datang anak Pak Haji Hasan urang Sindang Jawa kabeneran Nyi Oni. Lanceukna Nyi Ona sedengkeun Nyi Ona apan mojang nu dipikahayang ku si Komod ceuk paribasana si Komod beurang peuting teh inget wae ka Nyi Ona. Ngaso heula para mitra ngaso. Kumaha atuh para mitra si Komod anu karita keur ngadedempes aya di kamar sejen barijeng ngabandungan sing sakur caritaan Nyi Oni. Si Komod hatena surak malahan mamun di luar eueuh Nyi Oni mah. Sigana manehna keprok sorangan di kamar aki nolenna bakatingku gumbirana dina hate. Turek teu gumbira kumaha lantaran Nyi Ona keur jadi imprengan hate manehna. Ayeuna ngajurungan kalanceukna alatan hayang geura bogaeun salaki. Sedengkeun dirina apanan geus sumpah bari nongeng yen manehna pohar hayangna kawin ka Nyi Ona. Si Komod tungtungna diuk anggari sal kawas dicocot pumila bujurna. Bari hatena hayang geura kaluar ngan ditahan. Da sieun aki noledad ngamak mun manehna ayeuna kaluar teh dina mangsa Nyi Oni lanceuk Nyi Ona aya keneh ditepas. Aki noledad neruskeun omongan ka Nyi Oni. Ayeuna mah kieu we geulis. Bageur. Langkung sae Nyai mah geura muih sae gaengalna. Langkung enggal langkung sae kitu numutkeun imprengan batin aki. Keun perkara tuang rai mah ku aki bakal diakalan. Malah upama eueuh halangan harungan dina peuting ke bakal aya jajaka nu ngaharepkeun ka Nyi Ona. Nu hayang ngawin ka Nyi Ona, nu barismi ka Nyi Ona. Sing percaya ka aki Nyai. Aki rek ngagunakeun ilmu panemu jampe pamake. Pokona ngaluarkeun sing sakur kapinteran dina ngoning nulungan adi hidup. Tah kitu. Leres teh kitu ki. Naon daya gitu. Si Aki rungah ring. Ih geuning aki mah lepat dangu. Nah, jageus ngadar sangu aki ge. Tadi sukene dar sangu dengan jeung pais lele. Si Aki saliwang Nyi Mojang imut bari pokna. Janten mengingket teh ka rompok bari sae pamaget nu sumping nu miharep ka pun adinya. Tah bener kitu pisan. Bener pisan. Bener anyakingan wayahna Nyai ayeuna kudu mere duit ka Aki. Leuwih gede leuwih mujarab hasilna kitu. Bakal leuwih alus hasilna. Leuwih terap, leuwih hebat kitu. Pokona mah da tergantung dina pamulianana gede. Pokona mah hasilna gede. Nyi Oni harita muka loket wadah duit sok mikeun duit tilu lamar puluhan ribu. Song dibikeun ka Aki noledna. Tapi ku Aki noledna timbang ditempo acan ditarima-rima acan. Sabaraha aja deh Nyai? 30.000 ki cekap teh sakieu. Pemikiran keneh kantu nyaurkeun we tangtos ku abdi baris dilaksanakeun. Lebih dicumponan ki. Cek Nyi Oni bari ngekeueuh keneh duit pangaji 30.000. Oh, jadi eta duit nu dina padangan nu geulis teh seueurna 30.000 nya. Pas. Teu kurang teu leuwih meureun. Ki. Ulah Nyai ulah sakitu. Ulah aya kaganjilan tapi kudu jangkep. Cek Aki noledna kekepehan mungeun hadarima. Mau pemi 40.000 ki. Nyi Oni ngaluarkeun 10.000 tina loket terus dihijikeun jeung nu ti heula. Nah, angka opat Sri Lungu dunya lara. Ih, ulah opat mah bahaya pokoknya mah. Aki noledad mata clear keur Nyi Onina dibere 40.000 ge mung. Nah,
kedah sabaraha tuh Ki sakit ulah sakit ulah abdi mah rada lieur ngemutanana naon margina Ki mugi Ki kesan nerangkeun sajelas-jelasna ka abdi ngeunaan alesanana. Nyoni bangun aral subaha pedah sakitu sekitu salah kieu salah dibere gede mungeun malah bacana mung nya 30.000 nyebutkeun angka ganjil mah teu meunang dibere 40.000 angka opat bahaya lantaran namun dina hitung-hitungan ningang dilarang puguh pikeun nyoni mah para wargi hal ieu teh dimulkeun lieur dina hatena manganya ka waktosna kabujeng saep urang cekapkeun wi ka dieu bae heula.